Di Sagedengeneta, mengpuluh-puluh pedagang cincau di sepanjang jalan trotoar Taman Asmaul Husna di Jalan Raya Cianjur Bandung, Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur ditartibkeun ku Satpol PP poe Senin isuk-isuk. Lianti dipahing daragang eta ketak teh disorang pikeun sterilisasi area nyang harepan pawai obor Asian Games 2018. 30 pedagang cincau di Jalan Raya Cianjur Bandung, Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur, ditartibkeun ku Satuan Polisi Pamong Praja poe Senin isuk-isuk. Prak-prakan nartibkeun dilakonan lantaran aya pamahing daragang permanen, tur tepikeun sterilisasi enggoning yang harepan pawai obor Asian Games tanggal 14 Agustus. Kabid Perundang-undangan Daerah Satpol PP Kabupaten Cianjur, ngeceskeun, pihakna geus sawatara balikan nartibkeun eta pedagang cincau. Senajan kitu, ketak nartib genteh teuyeuh mata kapok anu daragang cingcau di eta lalawak. Samalah kiwari, eta padagang ngadegkeun lapak secara permanen pikeun daragang di eta lalawak. Jadi yang diperbolehkan itu hanya payung, dagangan, dan tikar. Barangkali demikian. Targetnya apa ini di adakannya? Target, sebetulnya ini tidak ada target. Pada prinsipnya tidak diperbolehkan sampai kapanpun. Dan kebetulan nanti tanggal 13 Agustus itu memang jalur ini digunakan untuk jalur Asian Games. Hasil kasapukan di papada pedagang cincau, pemerintah Kabupaten Cianjur mere toleransi pikeun masyarakat anu boga karep dagang cincau. Anu daragang cincau dipahing ngadegkeun kios permanen kaasup kalengkepanana kawas meja katut bangku. Lianti kitu pihak Satpol PP Kabupaten Cianjur nandeskeun pihakna bakal mayeng nindak turta nartibkeun padagang anu henteu tuhu kana eta aturan anu geus jadi kasapukan babarengan. Heri Setiawan, Bandung TV.